Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Aduh, meni. Ngapagel waktosna. Desawios mangga cari. Teh apalagi dia tuh abdi dirinya. Ini hoyong caket dia ya. Mohon mangga. Tai teh kumaha sejarahna di Tasik aya batik abi kumaha teh? Ai kapungkur nama pun aki panginten tahun 45 ngadamel batik panginten abi mah generasi ketiga ayeuna teh mohon. Tapi di dia seueur anu ngadamel sakinten ti keluarga teteh gitu. Upami kapungkur nama mung pun aki sareng aya janten duaan upami di Tasik teh mohon. Mung upami ayeuna mah seueur eta anu padamel tiras padamel. Tiras padamel maruka nyalira gitu. Janten hampir sadayana anu buka batik di dieu mah kapungkurna anu dipun aki gitu seseueurna. Khasna teh anu Tasik kumaha teh? Anu khas Tasik mah merak sepertos sepertos Kadupak. sepertos ieu terus anu dipengker panginten terus anu payung pali ditu. Ieu payung ieu merak. Muhun eta batik Tasik gitu. Aya sabaraha corak upami di etang itu. Upami anu abdi nyalira pangintennya langsung ti 1000 motif. 1000 motif. Seueur muhun rupina. Terus teh proses pembuatanana sapertos kumaha tah ti ngawitan naon ka naonna prosesna? Upami anu batik tulis nyalira panginten ieu mah batik kain terus diserat telah di pola seperti itu mun terus ditulisan ieuna ditulis seperti hiji-hiji jantan upami batik tulis produksina memang lami satu sasi sinjang kieu teh produksina upami batik cap nyalira seperti ieu dicap manggena ya masa kedap prosesna panginten muhun ieu mas
Iya mah biasana karyawan teh sajalmi teh kiat sakodi 20 potong. Bisa kode Minimal. 20 potong. Oh, sadinten. Minimal muhun aya kumaha motif upami anu cap mah aya anu dugikeun ka 30 50 sadinten teh. Aduh, Janten muhun pami cap mah langsung cepet dibanding batik tulis. Tuh. Teh aya pertanyaan panggilin ti abdi mah. Ieu teh inovasi teh naha janten kain wungkul, janten sarung wungkul, acuk wungkul, atanapi aya Samping, imah samping. saknya samping, Sarung imah. atanapi anu sanes gitu jenisnya. Aya karesan, aya sapertos ieu. Oh, Tas, tas. muhun, kantok. Ieu teh ciri khas. Ciri khas batik Tasik Tasik, muhun. oh. Terus aya oge ieu sepatu. Oh, Tuh. Sepatu. Aya Deden sepatu dulur batik, coklat. ya. Aduh, ya sepatu Bang Jun kali kantong saya. Dulur coklat tuh. Sepatu Aya batik oge lucu. ieu tuh. Oh, iya naon teh? Ieu teh sajadah. Oh, sajadah batik. Aduh. Muhun, tuh. Apa sajadah tuh Bang Junjun? Apalah Sajadah tuh. batik. Sajadah teh lagi sok. Tuh, Dina amparan sajadah. Ah, laras Eta. pisan. batik gitu ya. Saya pisan abdi kataji pisan aya sepatu aya sajadah. Nah, harapan teteh salaku usaha dina batik harapanna kumaha teteh? Mudah-mudahan kapayuna panginten anak muda ayeuna langkung mencintai batik sehingga batik teh teu musnah panginten gitunya. Terutami anu produksi panginten lebih mencintai batik deui janten seueur anu pengrajin-pengrajin muda mungkin gitu. Teteh hatur nuhun informasina. Hatur nuhun. Kalintang kabukan Eta abdi. mundel. Mundel. Namun panginten teu tiasa salami hapunten pisan da abdi sareng Mang Jun aya kapayogian deui. Hatur nuhun atau sumping panginten ka galeri panginten gitu. Sami-sami nuhun teh. Pokona mah Mang Jun urang mah teras urang nyaba ka kota jeung kabupaten di Jawa Baratnya. Terus nyaba terus. go. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Tuh, Bang Cepot. Kumaha, Prim? Nya, ari kunyaba mah urang teh kan jadi apal. Oh nyanyi Di jelas Tasik atuh. Malaya teh aya nu ngaranna Kampung Batik. Seueur pisan batik nya. Hei. Wah, luar biasa bener. Ulah jauh-jauh angke mah urang namun aya uleman, Nya. aya acara, ieu Kampung nya. batiknya. Kampung Batik kadinya. Ya nya atuh ulah salah ieu sabab naon ciri sabumi cara sadesa teh meureun eta teh pan kampung batik. Pan teh. aya eta ge pot batik Kumaha? Tasikan teh aya batik Tasikan. Ya, umurnya batik Garut. Garutan di urangan meureun teh ka ekspos pisan. Nya. Aya Tasik teh boga batik Eta teh gitu. nu disebat teh UMKM. Oh, UMKM-nya. Abi Usaha pesannya maneh kumaha maneh? Lain. Ampun. Kamana wae. Mana wae ah. Ieu mah. UKM. Nice. Eta teh Uing kasbon ka mana? namina eta teh PPKM. Ah, Kandul lah, ngobrol lah sareng Kandul ya. Siap. Kan ayeuna mah era digital urang teh. Nya milenial mah moal jauh itu sosial media atau napi media sosial. Aya pangaruhna tuh ke Kang Dul. Contoh kan di YouTube nya pami urang ngetik Dul Sumbang. Brek videona lagu-laguna tapi ditinggal teh akunna asa lain Kang Dul. Nya. Asa nu sejen. Pangaruhna ka Kang Dul teh naon ya media sosial. Aloba ye bahasana. Tah sok. Kahiji lamun dicokot positifna media promosi pasti. Mun urang boga karya naon anyar atau urang boga acara siga Mang Budi boga acara abdi boga karya lagu kan sosial media teh hiji-hijina media anu bisa dimanfaatkeun ku urang pikeun mempromosikan eta baik acara ataupun karya eta positifna. Nu kadua terjadi pembajakan siga cover lagu dan lain sebagainya siga tadi ya lagu Dulu Sumbang tapi nu postingna batur gitu. Cek saya mah teu masalah. Selama itu tidak dikomersilkan. Gitu. Tapi lamun eta dikomersilkeun aya hak ekonomi pencipta. Pencipta itu menang dipopohokeun. Aya selama keur hiburan mah masalah. Jadi nah,
Itu sama halnya dengan pembajakan kaset zaman baheula mah jeung. Baheula mah dibajak teh asa ambek. Tapi geuning manfaatna ge gede contoh kieu. Dan teu kabeh lemur aya nyahoan aya Doel Sumbang. Ya. Teu kabeh ngajuru apaleun aya biduan Doel Sumbang loba nu teu wawuheun ge loba pisan. Tah ku sabab aya bajakan mah jadi arapaleun. Da meureun meuli CD teh murah, VCD jadi murah. Nu tadina lembur ieu teu apaleun Budi Dalton jadi apal harta mah gara-gara bajakan. Jadi kita lihat dari sisi manfaatnya aja. Negatifnya teu kurang-kurang. Dari sosmed mah dipakai kejahatan jahat pisan, dipakai kehadian bisa hade pisan. Tapi saya menganggap sosial media teh satu hal sekarang mah menjadi sangat penting. Aya nu hal istimewa ke saya sosial media teh menjadi tempat menyimpan dokumentasi. Saya terbuka video klip Doel Sumbang nu tahun 80 aya di YouTube mah. Efek teh aya koremanya. Ya kitu nya. Saya kadang-kadang teu apa malah album ieu teh tahun sabaraha di Google mah geuning aya. Ini album itu keluar tahun 82 84. Saya mah malah poho gitu. Jadi mencek saya mah buat saya mah pribadi manfaatnya gede pisan sosial media. Nya manfaatkeun we gitu. Gitu nya. Tapi nya di samping eta ge kejahatanna teu kurang-kurang beurnya gitu. Contoh siga kieu. Penggemar itu sekarang bisa menjadi sekaligus penjahat paling besar bagi public figure mah. Contoh kieu. Kang Dul abdi teh penggemar berat. Pokoknya lagu Kang Dul mah abdi apa sadayana abdi tinggal cenah dina komputer playlist kabeh. Tapi meunang ngabajak manehna unduhan gratis. Artinya siapa yang membajak, siapa yang mengunduh gratis, siapa yang merugikan artis adalah penggemarnya sendiri. Kenapa itu bisa dilakukan? Karena internet membuat itu. Iya. Eta karugianana. Ya. Contoh manfaatna ke kidalang loba geuning resepnya lalajo Kang Dadan ngadalang teh cek lalajo. Tapi karena sering nonton di YouTube bisa jadi oge berdampak bosan ningali aslina. Geus we lajo di YouTube nanggap mah mahal kudu 100 juta misalkan mayarna. Ya, nilai di YouTube. Jadi masing-masing aya nilai kurang lebih lah cek saya mah. Tapi secara keseluruhan sosial media itu menjadi sangat penting apalagi bagi mereka-mereka yang berkarya. Mang Budi sarua membuat acara-acara sangat penting karena itu nyeker mah gratis terus efektif. Dan ketika kita membuat sesuatu misalkan Mang Budi nyeun ngobat di Bandung, Jawa Barat kan tidak begitu dan nontonnya sealam dunya. Iya. Sealam dunya di Amerika loba nu laju acara Mang Budi Dalton di Eropa di mana meureun nepi ka di Afrika ge salila internet bisa diakses. Dia bisa nonton. Goib di payun madugi kaya. Karariung. Jadi mendunia, Mang. Jadi sosial media itu membuat orang go internasional lebih cepat dari sebelumnya, cek saya, Mang. Gitu. Jadi sangat-sangat bermanfaat. Tapi yang positif yang negatif naon. Ya, karena ngomong negatif nangkul kan jadi ambek, jadi kesel. Nyiksa-nyiksa diri rek naon. Mending saya mah ningali yang positifnya aja dan saya manfaatkan betul hal positif dari sosial media. Manfaatnya gede. Gitulah mau saya mah. Gitu Pot. Nanya Pot. Rek nanya ka Kang Dul deui, ieu rahasia diungkap ke dieu. Ngajaga konsistensi Kang Dul jadi biduan langkung ti 40 tahun aya. Ayo, 80, ayeuna berarti 80 2000 40 nya. Oh, 41 tahun. Naon rahasiana teh Kang Dul? Kang Dul mah konsisten gitu jadi seniman biduan. Nanyakeunana salah naon rahasiana. Nama rahasia mah dibejakeun meureunna. Rahasia mah dibejakeun. Kiam. Dadan mah kepilna. Iya, naon rahasiana. Naon rahasia meureun dibejakeun. Abang teh diungkap dari rahasiana. Iya menang percaya menang henteu nya. Jadi jujur ya. Waktu saya mutuskeun hayang jadi orang kesenian kan teu langsung kana musiknya harita resep kana drama. Jadi pikiranna ngan hiji. Hayang boga karya. Hayang boga karya ya eta hiji. Baik itu ya acting juga kan karya kita sama. Nyanyi apalagi. Nah, teu kapikiran sohor, teu mikiran beunghar, teu mikiran eksistensi. Jadi lempeng meh gitu. Naon nu bisa digawekeun, anu can bisa digawekeun timbade elmuna, anu geus bisa digawekeun piara kurang terus gitu. Jadi saya mah teu boga beban kudu konser tahun sakieu. Kudu ngaluarkeun teu sama sekali. Dianggap itu sebagai pagawean anu kudu digawean we ngalapoe. Da karena hasil makan lain bagian urang. Nah, saya ge teu nyadar kunaon nepi ka jadi 40 juta tahun pot nepi ka ayeuna. Da teu boga target-target.
Saya mana pika ayeuna teu boga target. Ngaguluyur gitu. Ngaguluyur. Kang kunaon teu nyeun konser 25 tahun dulu semua. Sarua wae teu manggung di konser. Tapi bener. Aya momentumna Di NJP. Tapi di tengah-tengah saya boga cita-cita anu sifatna dendam pribadi jujur ya. Aduh. Iya. Kieu pot. Kumaha? Saya sering nonton kan aya dina lagu-lagu kritik sosial mah baheulanya ieu mah ti sejak Pop Sunda we lah ngadongeng. Saya sering nonton Pop Sunda terus di daerah. Panggungna teh leutik. Ya. Sound system saayana. Lampu saayana. Aya ambak jadi kunaon sih lagu aing teh menit teu dihargaan lagu bangsa aing teh gitu. Panggung saayana, sound system saayana, kadang-kadang rebek suara biduan ge lain biduan anu goreng karena sound system anu goreng. Tah boga tidinya mah hiji cita-cita nu keukeuh. Hiji waktu Pop Sunda kudu bisa main di panggung spektakuler anu sound systemnya puluhan ribu watt, tata lampuna luar biasa dengan penonton stadion yang puluhan ribu orang. Kacumponan. Eta teh cita-cita. Jadi dendam pribadi tapi jadi positif, dendam positif. Kacumponan aku Jarum. Kanuhun kan ka coklat kita. Jadi kacumponan nepi ka sampai puncaknya hiji waktu duka ka ulang deui dukeun teu tapi emut pasti jok coklat kita mah harita aya acara Anjang Sana ngaranna main di Kabupaten Soreang dengan penonton estimasi 150.000 orang. Jadi itu saya mah peristiwa terbesar dalam hidup saya ketika menggauli Pop Sundanya, nepi ka penonton sakitu. Karena kan orang panggung menghitung gampang kan, ngitung jelema mah 1 meter kali 1 meter pasti 4 jelema. Tah lamun sekian ribu meter sampai penuh, estimasi bisa sampai 150.000 orang. Tah eta kacape cita-cita teh. Nah, jadi lamun saya karir 40 tahun nu disebut cita-cita bener mah eta. Hayang hiji waktu bisa manggung di panggung gede, penonton yang banyak, tapi dina mawakeun lagu-lagu bahasa Inung. Pop Sunda. Lain pop Indonesia. Dan saya mah nyanyi pop Indonesia mah tentu osok tapi teu bangga. Saya lebih ngajaga lebih ngerasa gaya lamun di panggung geus nyanyi bahasa Sunda. Lebih gaya mah, ngerasa kening bisa gitu. Nah, terus terjawab beberapa kebohongan publik ya anggapan publik. Pop Sunda mah mang. Salila saya konser sareng Jarum geus 21 tahun barunya di tahun 88. Terus asa can pernah penonton saya dihareup emak-emak. Iya, barudak ngora. Dihareup barudak ngora, mawa bandera slang, mawa bandera jambrut. Tapi sumutna dul sumbang. Eta. Jeung teu salah. Sabab saya masuk bari ngabandungan lip sync-na si penonton. Geuning ieu generasi muda. Gitu nya eta nu kajawab teh kaubaran pisan. Geuning ayeuna mah geus oba budak ngora nu ngapakeun lagu eta. Tah salila 40 tahun karir tadi soal eksistensi anu bener-bener dicitakeun mah eta. Dicita-citakeun hayang nepi ka panggung gede, jeung nepi ka bisa lagu Sunda teh diapalkeun ku budak ngora anu umurna jauh jeung urang. Sabab lamun ayeuna misalkan aya budak 10 tahun apaleun lagu Doel Sumbang, eksistensi Doel Sumbang bisa kajaga 20 tahun mendatang. Eta. Nepi ka awet budak gede, mah mungkin poho. Kan itu sebetulnya, tapi teu boga cita-cita. Engke teh lamun nyanyi teh pokona urang mah kudu sohor, kudu beunghar, kudu. Makanya alhamdulillah meureun teu kaancikan ku post power syndrome-nya gitu. Jadi ai Doel Sumbang payu keneh nya rekaman teu payu mah nya geus ngajedog tong maksakeun maneh. Ya kitu nya. Doel Sumbang aya nu ngonang keneh alhamdulillah teu dionang meureun geus teu rame, ulah sok maksa. Geus we tarimakeun da. Hiji waktu ge kan ngaranna perjalananna pasti aya siklus namanya. Mang Budi momotoran rek ka Malang, aya nepi ka Malang pira-pira rek ngagas we pan geus nepi ka tujuanana. Saya ge meureun kitu. Tapi alhamdulillah pokona mah jadi reueus akhirna mah geuning teu karasanya main lagu teh nyanyi teh geus nepi ka 40 tahun. Dalam ngahaja mah ditahanakeun sanggup teu bertahan 10 tahun teu wani. Geuning nah kitu siga kitu. 40 tahun teh tos aya sabaraha karya Kang tapi sabaraha lagu? Lagu mah 1000 langkung, 2012 asa nama. 2012 dalam selama 40 tahun. Dalam 40 tahun ya. Enggak 42 tahun beren karena kan mulainya nyipta lagu mah di 78. 78 sudah mulai, tapi rekaman tahun 80. Jadi kurang lebih 42 tahun beren lah. Penciptaan mah, masa penciptaan mah. Dan teu karasa. Iya sami. Acarana tang obat sabaraha poe mangayana? Ayeuna 167 bade 4 tahun. Lamun ti awal Mang Budi tanyakan, "Mang sok nyeun talk show sanggup teu nepi ka 200 episode?" Tentuan ieu. Nah, karena dia mungkin tidak ngoyo, tidak ngotot,
Akhirnya berjalan dengan Iya. baik dan sampai hari ini. Betul. Itulah kuncinya mah ulah sok ngotot maksakeun gitu. Ngalir aja terus, ngalir. Ulah ambisi gitu Heeh, ya. dari cai mah salila aya kamalir mah aya solokanana moal mungkin eureun jo aya cai malik ka ditu moal. Cai mah kitu we terus. Tapi kamalirna kan ku urang kudu disadiakeun. Susukanana gali we susukanana terus. Insyaallah cai mah bakal ngocor terus. Mun dipenetnya mudah. Ulah tong sok maksa. Gitu, Bot. Ari lamun geus lain jodohna mah tong dipaksakeun. Nya tong dipaksa. Kayak itu arahnya kemana ya teh? Rek 2 rek 3 ge aya jodohna mah sok we. Kan Omat meni rudet ieu. Omat tadi getih dina bincurang. Saya neraskeun Gitu lah, nyantai we nyantai. neraskeun aros si Kakang Dadan ya. Sak mangga. Beungpeung aya di dieu. Aku lena saimah. Hah? Saimah. Lain bawanian nanya bentuk Dadan. Wawaniana nanya ka lanceuk. Ulah sok nyebut pecang-pecang Kumaha Kang Jebot, kumaha Kang Jebot. Sanes ban aya paminggudak kana kaya zaman ayeuna pan PPKM, biasana manggung. Sedangkan kan aya wayang mah di panggung ka panggung konvensional. Pan eta teh tidak berbanding lurus dengan ulahna ayeuna perkerumunan itu ieuna. Laras. Pasti nage ngalih karena dunia digital. Laras pisan. Aku mah cara ngigelanana, cara pangaruhna ka Kang Dadan gitu. Teu ngigel imah we. Aduh nanya. Daumnya orang PPKM juga keren-keren ngigel teh. Kita pas saya balik ke teh. Salah mah. Nya anu tadi teh nya urang kudu kreatif benernya. Saur Abah kapungkurnya dan cenah selain lamun hayang jadi seniman mah kudu bisa nginung ka waktu mi bapak ka zaman. Nginung ka waktu mi bapak ka zaman teh pan kudu intina kudu bisa ngigelan zaman intina mah. Jadi ketika dia zaman seperti ini PPKM kunaon urang kudu leuwih kreatif kabeneran pan aya konten YouTube kunaon teh dina YouTube ngawayangna. Sarua wae pan dilajoanan eta oge malahan nyumponan kana prokes sebenarnya temanya nontonnya di luar di YouTube na sewang-sewangan sanajan dibates ku waktu anu benten sareng ngawayang biasa gitu. Sebenarnya mah beda ada suasana anu benten ketika orang virtual ngawayang golek sareng ngawayang di luar itu sangat berbeda pisan. Naon? Sabab ari wayang kan aya komunikatif sareng penonton. Aya sareng penonton aya interaksi gitu. Seperti tadi Kang Dul gitunya upami lagu itu ininya ka penonton. Nah, aya wayang teu bisa, banyak ka kawet. Kawet teu bisa. Bisa ka kameramen cenah jojorowokan carana. Loh lamun apa lamun Naon ieu? Jadi intina kan ngawayakeun cerita terus kudu komunikatif jeung Nulalajo. Da eta karaos gitu tah. Chemistry-na ketika Nulalajo nyambung jeung urang upami dalangna ngeuh karaos bentena gitu ta. Karasa bedana lamun geus chemistry-na jeung Nulalajo geus beunang gitu. Eta salah sahiji kabanggaan atau kabungah ketika urang ngawayang dina di luar gitu ta. Benten sareng di virtual. Tapi dalah di kumaha pan anu mah kauger ku waktos, kauger ku PPKM. Nya wayangna we urang kudu dina YouTube. Tapi artinya kan sosmed teh penting. Penting pisan ayeuna mah. Ayeuna tadi kesaurkeun ku Kang Dul jeung promo gitu nya. Urang dina dokumentasi. Terus karugianana emangnya ketika di YouTube terus ngapan aya lalakon wayang begitu keneh. Nya lalakon wayang mah teu moal jauh ti Mahabharata Ramayana. Mahabharata Ramayana babad kepala eta we lalakon teh. Moal aya lalakon Sangkuriang, aya lain babad mah. Nya kecuali babad. Kecuali wayang cepak gitunya kan beda teman caritana. Janten upami bada disebut bosennya aya pasti aya bosenna, tapi abdi yakin ketika bisa mengemas ieu cerita itu bakal tetap aya di celi masyarakat. Asal urangna bisa mengemasna. Gitu. Pengemasanna kudu bener-bener sanajan caritana sarua, tapi pengemasan anu beda. Jika sampe pan dikemasna bisa jadi getuk, jadi ieu tetep sampe, tapi pengemasanna kudu bener-bener bisa diterima ku masyarakat. Bahanna mah eta sabab kan aing ngaranna seni mah sabarna mah teu merosot seni mah. Tapi apresiasi nu nonton ka seni naik.
apresiasi nu nonton karena seni teh naik sebab naon geus dikomparatifkeun jeung kesenian-kesenian lain. Otomatis pan diadukeun urang teh seni urang teh tah otomatis anu tadi teh dalang kudu bisa beradaptasi dengan apresiasi. Lamun dalang teu bisa beradaptasi dengan apresiasi tinggalin teh ya. Sadana lah ieu seni tradisi istilahna mah asal teu ngarompak aturan, teu ngarompak ugeran, etika, estetika jeung logikana tetep kudu aya. Gitu Kieu cep yoga. Cepot. Ngati gitu Kang cepot dan gitu tah. Tapi pamipan Kang Dadan mas tos lami pisan di zaman tahun 80-nya nabuh teh. Sebelum Masehi eta ge. Eta. Di 80, nabuh teh emang di tahun 80. 88. Ngawitan nabuh. Nah, ngawitan ngawayang di pabrik gitulah di Dina acara pirakna saha eta teh? Daya masih hajatan. Dugi ka eta teh can aya hajat nu pirak. Dacan aya. Bapak ngarang wae tidak tadi. Aya pengalaman teh anu menarik atanapi anu pang nyeri-nyerina atanapi Oh, seueur pisan. Paling perih gitu. Tangtos tiap seni tradisi mah lah tangtos aya pengalaman anu bunga anu aya bungana malah sadana ge pasti ngalaman. Aya peurihna teh. Peurihna kumaha? Kantos abdi mah peurihna ketika ngawayang ya nya. Hujan ngacrek. Hujan ngacrek teu eureun teh mah hujan. Ngawayang gitu. Misalkan pan anu boga hajat betulnya anu penting ngawayang we teh. Gitu ngan tadi dia meureun urang pemberangkatan teh ulah nepon aja tapi tempon boga hajat. Ketika jadi dalang mah da urang dibayar nu boga hajat ini ulah aja. Jadi urang mah meuna teh ngadudungan kana boga hajat tos sanajan hujan nepi ka teu eureun-eureun. Kantos teh mah abdi ngawayang bebeakan da dan hajat ngan duaan beureunan sare eta ge. Nu lalajo Kang, nu lalajo tina janela ketempo aya duaan mah. Di hareup we entok 8 rame. Aslina ieu mah di tukang anjing rageg. Dah hujan. Tapi ka geus gituan sok. Urang kudu tetep ngawayang dugi jam 3 di jam 8. Tapi tetep eta we anu panggung anu tadina sawah jadi balong. Aslina jadi balong eta mah. Jadi balong ku gede-gedena hujan tapi tetep nya nu boga hajat tos beres mah udang anjeunna meureun kudu mayar. Anger ke rumah. Adieu teh make bensin. Tapi seueur pisan lah. Lain berarti kabeh ge aya pot suka duka kitu mah. Aya. Saya baheula ieu. Boga mang dongeng kitu. Peurih eta mah. Dionang ku panitia hiji kota lah deukeut di Bandung. Harita mah dibayar teh nyanyi teh 5 lagu teh 200 200.000. Gede hari tamu 200.000. Ayeuna ge pada sakit 20 jutaan. 20 jutaan mun ayeuna mah. Harta dibayar 200.000. Geus siap. Tapi si panitia teh ngan mere uang muka we hungkul tangke ayeuna mah tina penjualan tiket. Atuh ku sabab gede hatenya da butuh duit nginjem heula urang teh duitnya ka batur nginjem heula 100 lah. Kegantian jadi 110 ka babaturan. Nginjem teh duit 100.000 pake. Aya begitu beres main penonton mah pinu ngan karcis mah teu payu. Jadi panitia sasadu we ka urang teh teu bisa mayar kekuranganana. Dibere bingkisan sakarung. Balik urang teh ka imah bade hulang-hulang itu naon jerona teh kitu nya. Asam karanyi. Asam nu citot satu Diadu-adukeun teh. Sesa honor teh dibayar ku asem. Jadi peristiwa saenggeus peuting show teh isukna teh ngadu asem jeung ditagih hutang ku si eta 100 teh. Jadi aya na moal poho mang eta. Tadi tradisi mah seueur lah sebenarnya satos kanggo dibayar ku beas, dibayar ku naon eta seueur ka jantenna. Atanapi teh dibayar pisan oge aya. Kantos eta teh? Kantos lah. Aduh. Kantos janten panitia eta mah dicana ku panitia kabur. Tapi indah teh. Hal yang terindah itu adalah itu. Jadi sing sering-sering mang keindahan eta teh. Jangan bener abi balik nabeut teh ngajual TV. Oh iya mah rombonganna lo banyak. Iya. Nayaga ge. Kang eta teh sabaraha urang nayaga sareng sadayana kru ti ngawitan sound system. Set kru sadayana aya kana 50 urang lah sareng nayaga. 50. Seueur pisan primanya. Sarua maneh ge. Oh, sarua. Gua ieu Sarua. Tong sok api-api geura biasa we. Nah, Kang Bud, ieu ninggal sosok Kang Dul,
Kang Dadan pengajaran naon inti ieu mah nya kanggo generasi Sunda ayeuna. Iya bagian. Tapi abdi ngadangu dua dongeng gitu mah abdi ge gaduh pengalaman. Nabuh biasa. Di nyeri teh. Sami juga Mang Dul wing non balik ka imah teh dibere arung we kieu. Alah aing rek amat kumaha. Dibeken ke urang teh. Karung teh. Ka pembantu. Wah lumayan apa kangge di bumi abdi dibuka teh duit. Jadi, memang teu kawadahan aloket eta. Jadi urang mah mun dibayar teh sakali. Nyeri nama dibikin ke pembantu. Nah eta nyeri nama pada dibikeun. Nyeri nama dibikin ke pembantu. Baru kena engkol nyeri jeron. Tadinya ku abdi di Bandungan ti Mang Dul oge ti Adadan. Aya hiji ikatan interaksi di mana penonton anu bahasa ayeuna mah menikmati baintanya. Di dieu teh anu pentingna rasa. Da punten nya yuswa 15, 17 ngartieun gitu karena naon nu dikecapkeun ku Adadan eta kakawen. Moal ngarti buat teuing dongengna ge henteu. Aya nuan saukur ngadaguan si cepot cenah Adadan nya. Teu nanaonkeun we rasa pula. Tapi paling henteu geus aya nu nepi. Emang Mang Dul lamun nyanyi bahasa Sunda gitu pernah di Sumatera? Pernah. Di luar negeri? Pernah. Gitunya. Ngarti henteu gitu batur teh. Tapi aya nu dugi, aya nu kadugikeun. Nu teu katawis eta tangtosna nya rasa di dieu. Tapi anu kangge aranjeuna dina emosina nya eta aya hiji kabanggaan yen ieu sia budaya aing nanjeur. Sok sanajan tara disebutkeun. Tadi jelas Mang Dul pami nyanyi ku bahasa Sunda asa leuwih beunang. Masalah batur ngarti henteuna mah duga teuing. Tapi da anjeunna nyiptakeunna memang kangge kitu nya. Nu dimaksud ku abdi narasi bahasa ibu teh nu diajarkeun ku indung urang kadang kawis teu aya nu tadi disebat mulok ge nya. Da padana mah sok ngajarkeun goblok siapa Budi babal cenah gitu kan. Da teu aya di sakola mah teu diajarkeun. Maksudna eta nu dimaksud bahasa ibu anu langsung katampi karaos gitu. Pamiku urang dikedalkeun deui teh abdi sanes nyarios kasar atau halus sanes ya. Tapi eta nu ngajieun bahwa ieu pertunjukan teh aya nyawaan, aya eusina, aya rasana. Kitu nya. Nu mawi tidinya kangge tadi generasi muda. Cing mending koreh deui bahasa kolot. Nah, gitunya anu bakal karaos ku anjeunna. Kadang kawis urang janten ayeuna nya sok janten ngalarapkeun lage abdi teu wantun lepat atau leresnya dina undak usuk basa. Tapi pantes jeung henteu we. Budak ayeuna gitu nya bahasa Sunda abdi teu nyarios eta lepat atau leres, tapi kadang kawis aya nu teu pantes euy gitu. Nah, abdi teu wantun ngalareskeun, tapi abdi diajar. Ngadenge nu riungan ieu aing, nu riungan ieu aing padahal keren. Besok main ya ke rumah aing. Keke. Nah, jadi kieu cek abdi teh. Abdi mah mempelajarina teh fenomena naon nu terjadi siga abdi kamari nyarios urang ngadongengkeun jeung Mang Dul segala rupa erek nyieun rujak. Pada saat abdi nyarios, Mang Dul cing cabe mana? Ieu mah cabe-cabean biasa. Teu aya pemikiran nu awon sok ngadongeng cabe-cabean ka budak ayeuna. Meureun teu dicarek. Aneh. Jorang. Nah, jorang belah mana? Nah, jadi kan pada saat waktu ieu teras robi, kitu oge dina bahasa tangtosna nya pami urang tiasa nguwihkeun deui kajayaan bangsa bahasa urang kapungkur jeung katampi ku batur dina hiji frekuensi nu sami kitu nya. Eta bakal karaos rasana. Jadi pami abdi ningal Mang Dul Adadan ieu mah atos pami tadi disebat ku Mang Dul tos dugi gitu nya. Ari justru dina spiritual mah teu aya tujuan kunaon tadi abdi ku bahasa bodor. Aki-aki namalban cita-citana naon? Aki-aki eta teh ceurik. Cita-cita urang tamalban. Nah atuh ceurik berarti anu can kahontal keneh. Dan nu ngaranna hisuk mah tina dangdingna ieu we nya Kiai Haji Hasan Mustafa. Neang kaler kidul deui neang wetan kulon deui. Neang isuk ayeuna deui. Da cek sepuh kapungkur mah isuk mah can pernah aya. Isuk mah ukur ayana dina lamunan. Matak tong loba teuing ngalamun, maneh kudu ngalakon, cenah kan? Dikecapkeunna ka mana ki neang nu eueuh cek anjeunna teh. Naon hartosna ngalakon we. Perkara nu nontonna sekian ribu teu karaos cek Mang Dul tadi nembe nyarios
teu karasanya 40 hiji poe. Karena memang sanes targetna eta. Memang abdi mah ngalakon. Adadan ngalakon. Benten pami urang tos aya targetna menang duit sakieu. Pasti aya kekecewaan, pami urang teu dugi ka dinya. Boro-boro ning kana rasa ada di dieu dibayarna leutik. Gitu. Nah, kunaon? Kumargi zaman ayeuna urang jadi aya beban. Beban nu sok didongengkeun ku sepuh urang ngamumule maneh. Ngamule-mule cek adadan. Abdinya ieu mah urang mikirna ku logika hunggul. Zaman ayeuna aya nu nari, sintren gitu misal. Aduh alus euy. Kunaon maneh ieu nari ieu ngamumule budaya, Kang. Abdi ngemutna ieu baheula nu nyiptakeunana cek abdi mah lain ngamumule. Kebutuhan estetika anjeunna biasa we jang manehna mah. Gitu nya. Jadi teu aya beban. Kumargi tadi pada saat urang ieu ngamumule tos aya target. Pada saat nya urang teh kudu alus, kudu estetik dan lain-lain. Bukan hartosna urang teu kengeng janten langkung sae nya, tapi target jalmi moal aya lirena. Satungtung urang dibere kene renghap. Abdi kapungkur, aing hayang sakola SMP 13. Geus kacumponan, SMA na aing terus eta moal liren. Jang naon maneh sakola SMA 5 sagala hayang gaya supaya bisa asup ka universitas eta. Diajar di dieu geus eta urang hayang kawin. Geus kawin boga budak target geus boga budak hayang nyandung. Intina kahayang mah can pernah eureun. Da lamun target urang geus ngarasa nepi heup sakitu. Kitu panginten dina filosofi. Sakali bermangdul atanapi adadan sok sanajan urang ngobrol nah henteu jiga bari sila cekolot mah urang ngawangkong bari sila cenah. Eta teh spiritual berarti kan. Walaupun bahasanya apapun, seseorang anu tos jantan mah nya eta. Tos teu gaduh bebanana ngalakon we. Itu dah eta selesai jinu kangge naon ieu disebatna dulur coklat. Dulur coklat teh ulah jadi gara-gara beban eta urang leungit karya. Komo ai urang geus disebutkeun sebagai seniman. Ayeuna seueurnya nu yuswana tos belasan tahun tos disebat seniman, anjeunna artis malihan. Apapun alasannya dikarbit ku sepuhna atau tapi pami anjeunna tos ngalakonan hiji lalakon, cek abdi mah kadah tanggal warel kanu naon dilakonkeun ku anjeun. Bilahi topik wal hidayah, Bal. Kang Dul, dina obrolan konsekuennya Kang Dul dina obrolan ieu naon kacindekan ti Kang Dul kanggo dulur coklat. Saya mau pesan agak nyalingker bareng keluar. Tapi teh naon intina begeu karena tadi pan orang ngobrol ge soal karya segala macam. Yang senang berkarya terusnya dulur coklat. Karena karya mah tidak ada yang buruk cek saya mah. Karya anu goreng mah nya eta karya anu can dijieun. Didongengkeun we unggul ngapoe tapi teu dipigawe teu dilakonan teh. Jadi berkarya terus. Terus kedua balik deui kana obrolan saya jeung menggarisbawahi Mang Budi bahwa ternyata pasti sepakat sebenarnya mungkin di pikiran bayang hal anu paling nyiksa dina kahirupan manusia ternyata kahayang. Disiksa ku kahayang maka dina ngajalankeun sagala rupa tong loba kahayang tapi lakonan mah hirup tadi. Lakonan bakal tepi ka dieu, lakonan bakal tepi ka kan geus aya nu ngagariskeunana beurnya urang bakal tepi ka mana. Di lakonan eta nu leuwih penting di lakonan jeung konsekuen. Lamun urang geus mutuskeun jadi A ulah sok ngeluh. Kadohung jadi pemain band aing meni ripuh. Tah teu meunang kitu. Kumaha ulah sok peluh. Beban. Gitu. Jadi lalaki mah kudu konsekuen. Lamun geus mutuskeun kieu tunduklah pada keputusan. Tanggung jawab. Eta penting nu cek Mang Budi tadi. Jadi nya intina mah pokona mah naon wae profesina, saha wae urang, da hirup mah memang keur dilakonan. Mantak mun teu salah aya dina buku puisi dunia. Nu puisina pondok. Pikirkanlah hidup kalau mau sakit jiwa. Dan pikirkanlah mati kalau mau putus asa. Sakit tuh. Sok pikiran hirup teh, dilaila ge stres dari pikiran wungkul. Jadi lakonan. Paeh pikiran arek naon atuh ngalah duit ge isukana moal bisa tah. Jadi putus asa. Jadi hirup jeung paeh mah keur dilakonan. Nah tadi teh. Jalani saja. Jalaninya etalah lakon. Sip. Turun. Etalah. Naon
naon ieu Kang Dadan kacendekan di Kang Dadan? Ya, teh benten lah teh para sepuh-sepuh sadayana da abi mah ieu teh. Naon teh kadi? Sepuh. Udah diakui urusan ini mah sepuh. Leres Insyaallah barokah. Jadi ngemohan bangetan sakumaha sareng Kang Dul memang intina mah orang kudu minang bersyukur lah. Bersyukur. Ulang ngajul bentang ku asiwung mana dong pakel ku mending jog-jog neureuy buah loa. Jadi urang loa bating lamunan. Jadi nu aya we, mana abi jadi dalang we. Teu kudu mikiran jadi dewan. Teu kudu mikiran aing jadi naon nya ge. Kang Do nya ge pantos kakoncara Kang Bude ini teh hayang Kang Do ayeuna jadi bupati. Kumargi tos kana awas bersyukur. Tawaran jadi RW embung. Moal. Kudu nama jadi gubernur atunya. Kapasitas Kang Bude mah pan luar biasa tapi hayang. Margi nu tadi teh jiga cai nyerelek we gitu tah. Mengalir apa ya nanti mengalir dengan sendirinya gitu. Numawi nu musim kuring eta teh abah mah jang cenah silaing dan ulah lo bating lamunan. Ya. Ulah lo bating lamunan nu aya we pegawe. Dan kege bakal ngajawab. Bakal jadi saha aja. Bakal jadi ngajawab kege. Tadi Kang Budipan kudu apal lah ka dirina di mana geus apa ka dirina apa ka Gustina. Aduh. Gitu. Berarti hirup mah lakonan, di lamunan. Lain di lamunan, lakonan. Dan pada akhirnya kita akan menjadi siapa nanti terjawab. Contoh hiji deui. Tah, kumaha Kang Dul? Saha Ari Budi Dalton. Saya sok bingung. Aktor iya. Host iya. Bikers iya. Budayawan iya. Akademisi iya. Segala rupa. Tapi nanti pada akhirnya akan terjawab siapa dia yang sebenarnya, kristalnya ada di mana itu akan terjawab. Tapi kan artinya Mang Budi ngalakonan kabeh nu bisa dilakonan. Da urang acting bisa jalanan. Urang presenter host bisa jalanan. Semua dijalani. Nah, nanti dia menjadi siapa? Itu yang jawab nanti waktu. Itulah kantor. Abdi teh nya pun bapak almarhum balad Mang Dul. Sakedik ieu mangadongeng. Baladna adadan oge, sareng ramana adadan. Jadi aya nu diemut ku anjeunna, ieu mah sata acan ngantunkeun bayangkeun. Anjeunna bade ngantunkeun teh abdi kedah main teater wengikna teh. Si kabayan deui nya. Kabayan jadi presiden. Kudu ngabodor peutingna. Bapak nuju ngap-ngapan. Maneh ka ditu cenah karunya babaturan nu lain geus ngadaguan maneh. Jadi cek anjeunna mah naon tadi teh ngigelkeun jeung ngigelan teh ngan ukur eta ngalakonan mah urusan kapital naon hartos boro-boro disanggemkeun dina waktosna anjeunna bade hostna gitu ngan ngigelkeun jeung ngigelan urusan naon teh kekayaan waris mah ngadon bari erek hostna teh Budi omat tanah nu di bawah batu tong dijual kunaon Pak nu batur berkibar bendera putih menyerah. Ampun, nyerah. Jadi teh ngomongkeun waris. Jadi asa ingat ka jalan. Oh, tinggali. Anjas minta keadilan loh. Naon deui teh? Perasaan boga masalah ieu Kang Budi nah jadi makannya suceurik. Tinggali lo. Naon tanah nu batur deui. Naon? Lain dia tiari koja kosong. Ya terus emang kurang ada kosong. Asal napinu lo. Dia geus mancing. Menang loba. Kumang aman jeung kumang amin dilepas-lepaskeun deui tinggali. Mane mah memang teu meunang meureun. Kudu apal ayeuna mah prokes. Lauk teh kabeh di masker. Ngagayemna ge hese. Geus meunang be. Naon meunang lauk? Geus meunang lauk. Aya betok. Oh, aya betok, aya nila, aya mujair, aya lele. aya bogo teh jeung balas bogo euy. Oh, lain. Aya lauk naon we? Betok, aya asin peda teh. Lain, eta berarti si Mang Amin tadi melepaskan Mang Amin. Aman jeung Amin. Berarti apal karena hukum. Naon? Sabab dina hadis jelas lauk menang useup teu meunang di dahar. Meunang kecuali geus asak. Kitu kakus. Ayo jugjug ge. Sini aja. Sini. Pengusul. Gela ieu ada ganjangnya. Ada ganjang.
Bagus. Kela ya adegan bagus ya. Iya. Mang Anjas teh ngusep teh jang nu di imah. Jang dituang. Anak pamajikan geus nungguan. Belum. Segala geus diasakan sambal geus aya, tinggal laukna. Tah eta meunang geus asak mah ulah teh meunang geus langsung dia. Maneh kudu mikirkeun oge anak pamajikan lauk teh nungguan bapana. Gitu. Bener ya anak pamajikan? Iya, jangan anak pamajikan. Ya kumaha tanya ya ka Aman Amin ya. Tanya ke Kang Aman, Kang Amin. Rusuh. Oh, iya mah. Iya, yang kerok ieu. Kaya teh mana teh? Ah, tanggung jawab tah. Iya Mang Anjas datang cerik ya. Kumaha cepet. Iya geus menang mancing. Laukna jang pamajikan yang budakna jang dituang. Ayeuna lauk naon dua ieu? Gongsom. Ieu nah berTV channel koja eta geus ngumpulkeun. Karunya naon dengan Kang itu. Cepot, apri mah sing boga pri keikanan atuh. Urang teh karunya ya lauk emas teh teu bisa sare. Aduh sare. Heuh dina cai atuh rek kumaha beuremna meureun. Katirisan. Belum dijahit ku eta. Tak lepaskeun deui kitu. Matak dilepaskeun deui. Tah eta alasanana. Ieu naon alasanna? Teu boga pikiran dasar. Tah. Dasar saya selaku komandan Hansip ngarasa kaganggu oge ku gara-gara nguseup si Anjas. Yeuh, Nyas, dengekeun keluarga betrik jeung lele teh eta teh keur hari pernikahan ari maneh. Dan diusap. Beunang eta nu awewena panganten awewena. Panganten lalakina itu. Panganten lalakina amek-amekan ya jabaning peuting ayeuna teh rek nangap wayang. Nangap wayang dalangna sa? Eta ti grup PS Sabda Salon teh. Sabda Palon jeung salon. The PS gitu. Pae ciga pemain sepak bola teh. Cing gaduh emutan atuh cik. Anjas aya wae. Anjas. Eta teh ngaranna zolim. Namunang kitu kalauk teh karasa euceuk ge baretok pernah kauseup. Heuh. Kauseup kunaon teh? Beak sagala rupa euceuk ge. Nah jadi abi nu salah ieu teh. Emang salah. Tapi ieu bener omongan. Bener emang. Kuduna nepi ka dinya pikiran Kang Anjas. Jelas argumentasi. Beres surkan dulu oge. Ya. Jadi abi nu diserang. Eta teh gogoda. Dalilna Gusti teh nyiptakeun dajal jeung lauk jang nguji keimanan urang. Gitu bae. Pesan teh. Ayo mah jadi kamar wae ieu teh. Ya nasib anak urang kumaha jeung pamajikan ieu teh. Geus nungguan. Pokona tanggung jawab abri mah. Pak, Anjas. Geus aya mah tong cerik kitu ngewa. Geus sekolah cerik. Dihiap. Ayo orang ka imah laju. Aku lauk loba di imah geus geus dipasak kamari. Hayu. Di mana laukna? Di imah. Kamari urang yang apa nangusep maneh hayu. Hari itu Burukeun. jadi kebalik atuh mah. Ada sebut salah atuh lauk mah. Aduh. Rusuh. Kain. Ongkot teu meunang diuseup. Bagus. Tapi manehna boga lauk di imah ulut useup kamari. Teu balik ka bantu nyarekan mana sorangan gini kakak kitu. Beli mana nama Beli ieu itu. Beli di pengepul. Ulah kan ngadahar lauk menang meuli ulah. Menang kagoreng. Aduh, yuk hapunten pisan ieu mah Kang Dul. Kanadan. Sami-sami. Seur heureuna tapi sekali hatur nuhun pisan. Sami-sami. Nganjang ka Siap. Sanggar NJP nya. Hatur nuhun pisan. Hatur nuhun pisan. Kan orang-orang yang suka heureuy adalah orang-orang yang berkualitas. Oh, siapa kusok heureuy teh anu berkualitas. Jelema nu tara heureuy mah cik aing mah jik ari teh heula lah. Di alam dunya ge ngaheurinan sia teh. Lalu coba ya, kade ulah hilap ya tonton terus Napak Jagat Pasundan yang tandang dinten Senin, Rebo, Jumat, Tabu 8 wengi. Ulah hilap di subscribe ya di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Di komen, like, share, terus oke ulah hilap ya live chat nah upami nuju tayang ya Senin, Rebo, Jumat, Tabu 8 wengi. Sok aya kuis, nah kedai ngiringan ya aya merchandise NJP hadiahna. Terus oke di follow Instagramnya Napak Jagat Pasundan kanggo informasi sareng edukasi Kasundaan ya. Merchandise oge aya di dinya. Pokona mah kepoan terus lah ya Napak Jagat Pasundan. Tas teu acan urang ayeuna bade atosan. Aduh kayak jadi atosan banget. Tong hilap.
follow at gram. Aya pintonan lapi dulur coklatnya Amarta ti KPJ Tasikmalaya. Ya, urang sasarangan pokokna mah sakali hatur nuhun sampurasun. Nyuk-nyuk jalur mapai lembur napak tilas naratas jagat Pasunda sasakala tanah Sunda Pajajaran
tiisan nu berpundung, panglumpatan nu bersusah. Bandung, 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 Bandung. Hayu urang ka Bandung, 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 Bandung. Yuk urang ka Bandung, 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 Bandung. Hayu urang ka Barandung. Jarum jauh